Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si Teragos Bodas geus teu loba dicarita. Harita ngadeukeutan ka Nini Girinting. Saterusna ngusapkeun dampalengeun katuhuna kana tatu dina beuheungna Nini Girinting. Kajadian bener-bener ngagetkeun Nini Girinting. Sabab tatu anu getihan teh harita lita. Saterusna kanjerina oge ngadadak jadi leungit. Geus kitu si Teragos Bodas terus nyampeurkeun ka Ki Sancang. Saperti halna nu dilakukeun ka Nini Girinting harita dampal leungeun ka tuhu si Teragos Bodas diusapkeun kana dada Ki Sancang anu tatu getihan ku sabetan keris iblis tea. Tatu teh lita saharita sarta leungit kanyerina. Si Teragos Bodas gulalgeur ngabagikeun paneuteupna ka Nini Girinting jeung Ki Sancang, teu lila terus nyarita bari dua leungeuna papeta. Pamit jorerat. Ngan sakolepat jirim si Teragos Bodas geus leungit tina teuteupan. Ki Sancang jeung Nini Girinting saukur ngajanteng bari silih teuteup. Duanana masih keneh dilimpudan ku rasa kakaget. Sabab si Teragos Bodas geus nembongkeun wawasena. Tatu sabetan keris iblis anu karandapan ku Nini Girinting jeung Ki Sancang bisa cageur henteu sakara-kara. Sanajan hate mah ngemplong bisa ditulungan ku si Teragos Bodas. Tapi Ki Sancang jeung Nini Girinting tetep hanyeuleu sabab anikanti geus dibawa ku Durganda si keris iblis dina kayaan geus aya dina panglumpuhan. Mun Ki Sancang jeung Nini Girinting mah keur aya dina kahanyeuluan, beda deui jeung si Keling Katut Sugali anu ngarasa pada suka hatena sabab geus tereh tepi ka tempat anu dituju. Ngaleureuhkeun kacape sakeudeung bari ngadahar timbel anu dibawa. Si Keling gancang nakeran daharna. Manehna geus beres daharna siga anu geus teu sabar hayang geura init deui. Montong lila-lila ngagares kejona sih gali euy ah. Mun bisa mah teuian buleud we euy ah ngarah gancang angeus tong lengle sih ah. Cuk maneh urang geus tereh tepi ieu teh gali. Beneran tereh tepi ieu teh gali. Masih keneh nyapek maneh mah aduh aing mah euy. Cek aing ge gares ta jeung dauna sok beh. Tereh bentet sagali ah. Tah cuelkeun tah jadi cocuel tah cau mangala ngora grasok. Aing ge beak dua heueuh. Memang bener tereh tapi ieu mah keling ah. Ngan engke urang kudu neangan tempat anu rada anggang ti tempat kejadian atuh keling. Lian ti eta kudu bener-bener eueuh anu ningalieun. Jadi urang teh kudu nyumput keling. Ulah nemungkeun diri kitu maksud teh. Laura teuing simbah bulu wajah geus pasti leuwih hebat ilmuna tibatan kidongala keling. Maneh mah ngabacot ka aing teh kawas anu belegu wae gali ah. Da aing oge ngarti atuh gali ngarti aing oge.
ngan lamun si Rawing geus datang mah rada deket ge teu nanaon ceuk aing mah euy. Nah, keling mah teh boga pamikiran kitu geuningan. Kumaha? Naon maksudna keling? Ah, maneh mah gali. sabab kangaranan si Rawing geus datang mah si bulu wajah kitu di anu sejena. Pasti musirikeun perhatianna ka si Rawing. Moal aya anu merhatikeun ka tempat panyumputan urang. Oh, kitu. Ngan eta we aing mah euy mun si Rawing anu ele. Kumaha kitu? Ah, si Rawing mah kumaha kitu dengekeun heula tuh sateh. Aitin gampang emosian keling mah. Wajar atuh manggari nanya kitu. Heeh, sia mah cenah urang dipodaran euy. Podaran ku saha? Dengkeun sakali oge leke nya kuaing diulangi deui. Mun si Rawing anu ele? Nya, heuh. Dipodaran ku si bulu aja? Ya, yes. Terus terang aing mah kurang panuju gali euy. Tah. Ari keling. Nah, maki jeung kurang panuju sagarupa ari keling. Maksud keling pada si Rawing ajana mbah bulu aja nyante kulengen keling gitu maksudnya. Gitu maksud aing teh tak kita tuh pake otak teh cing pinter setek uang pelaku gua aja segali iya. Apaan kuluna oge si Rawing mah modar teh kulingin aing ngarah puas kana hatena ngaras aing molon oge tibra. Coba pikir kumane kena naon aing jadi murid Sitra Gos Bodas. Ngayakinkeun ilmu ti manehna mun si Rawing geus dipodaran ku si bulu aja sok bayangkeun. Si Rawing ngarasakeun hati aing teh. Apaan tujuan aing teh hayang malas pati ka si Rawing gali. Bener henteu? Memang bener keling. Manggali ge teu bisa nyerahkeun mun keling boga pamikiran seperti kitu. Tapi tujuan teh apa lain ngan ukur semet malas pati ka si Rawing wungkul ari keling. Anu kudu laksana jadi kanyaan. Kanyataan teh keling menguasai dunia persilatan. Kalebet. Keling teh jadi jawara anu taya bandingna lah. Pokoknya mah ngelebet lah ngaran si keling bocah sakti teh. Anu matak. Si Mbah Bulu Aja ge kudu bisa eleh ku keling kitu maksud Manggali teh. Ain eleh deui gali di podaran ku aing mata. Sabab mehna ge ka aing boga karep hayang modaran. Sakalian jeung si Rudira ku aing mah. Nya nu matak cek Manggali ge sakabeh jago atawa jawara anu makalangan anu teu ngaku taluk tunduk mah geus we perenan. Nyana kenaun jadi sekeling bocah sakti ari henteu bisa menguasai dunia persilatan mah keling. Kenaun guru ilmu ka Sitra Gos Bodas teu bisa ngawujudkeun cita-cita ngawasa dunia kajawaraan mah. Bener teu. Bener gali euy ah. Aing jadi inget deui kana omongan si Abah euy. Inget kumaha? Aing si keling bocah sakti kudu bisa ngelehkeun jago-jago jeung jawara anu makalangan. Nya atuh. Kabehanana karaluk tunduk patut ka aing. Rek henteu geunjleung kumaha anjir sok we pikir kumaneh gali. Budak segede aing bisa ngawasa dunia kajawaraan, dunia persilatan. Bener teu? Tah eta cita-cita anu kudu laksana jadi kanyataan teh keling. Kudu laksana eta teh. Cita-cita urang tiba heula pan eta teh. Entong boro kageling beut Manggali ge pasti loba anu tabe. Atuh hormat. Apaleun Manggali pamana si keling bocah sakti. Anu matak gali mah kari curuk bentik balas nunjuk.
marentahkeun ieu, marentahkeun itu. Yah, kari rajin nginuman jajamu we. Kamu gemedeukeut cing si Pa Aji jeung si jamu blak-blak. Alah, kekagok. Sahuap deui keling yeuh. Maneh mah nginum jajamu nanahaon ari maneh gali? Nya nginuman jamu kuat ya keling. Blak-blak. Matake mah sek dideukeutan si Pa Aji Aji teh. Pamajikan boga tujuh, kilir unggal peuting, anu teu bisa anakan gancang serahkeun, teangan gantina. Pokona tujuh pamajikan teh kudu bisa aranakan. Upamana sataun hiji we atawa tunji, sataun boga anak teh tujuh. Jadi ku tilu tahun oge boga anak teh 21 kering. Kabayangan deh, kabayang renyekna kawas marmot. Suka jeung sugema kana hatena oge geling. Jadi cita-cita ngan saukur samet kitu wae nya maneh mah nya eueuh pisan parubahan nya ngan saukur blak-blak embungkul. Ari maneh teh kapikiran hayang jadi jago kawas batur gali ieu mah ngan kana maneh mah kana berewek we jeung berewek. Maneh teh hayang jadi jago euy anu linuhung ku ilmu jemar ku pangabisa dina dunya persilatan. Maksud aing teh bisa ningkatkeun kemampuan diri. Henteu saukur kawas ayeuna kitu ngasukur blak-blak me maneh mah gali euy bajing aing teh nyaho naon blak-blak teh euy. Atuhlah sarerea teh jadi jago keling ah. Nya geus we nu jadi jago mah keling, dari keling geus jadi jago nomor wahid mah. Raja dari semua jago dan jawara bakal menyenglet tah keling. Bermoyongkot tah karek dipuncerengan oge kumanggali geus mararungkut tah. Tah mun manggali leumpang ngabere gegeh bari dangah teh saukur anu panggih bakal ngalengkukeun awakna. Aslina ieu mah yeun bakal karanapan kumanggali. Sakalieun bujur kesangan tinggal ngagerowan. Susutan kesang dina bujur yeuh nepikeun ka tuus. Panggarokeun tarang yeuh arateul. Da moal aya anu nolak atawa baha atuh keling. Heueuh mah geus sabodo kumaha maneh we eta mah gali ah. Anu penting geus beres nyatu mah ayeuna langsung mantok deui deui ah. Tong dilateuing. Hah, kieu lah tu sagedeung keling ah. Siga anu teh sinatrun heula ye sanguna. Geus mau jadi tulang mau jadi daging atuh ah. Kalau kajadi panyakit meureunan. Ari langsung ini mah karek beres dahar terus lompat gancang jeung luluncatan. Ah, bisa kilikiben. Bisa tegeunah we kana beuteungna oge keling. Ke dua keung deui we nya. Karek asup samuna oge tina peujit terus kana beuteung kitu keling ah. Agok ieu ah. Sok ku aing dibere waktu sakeudeung gali ah. Ayeuna aing rek kiih heula dibelah dinya ah. Beres kiih langsung mantau galinya. Nya sok atuh sing rada jauh we jeung rada lila tuh keling ah. Marah beuteung manggalina bisa tenang gitu. Lah sakuran lu geus dahar arasup kana jero kadut gitu pan kadutan teh jadi tulang jadi daging atau jadi tanaga keling. Si keling ngagajeng luncat mudu kalebah balik tatangkalan anu teh jauh ti eta tempat. Sugali cengkat nangtung bari babatek cangkeng. Alah, dakuna mah leuleuhla ieu teh ah. Keling, keling. Bet sanggo gecan digiling geus kudu ini deui. Ah, ieu mah teu ku hanteu bugalo teh. Tapi da si keling teh ah geus kitu putusanana moal bisa ditawar deui. Ah. Hah. Meungeus montong ngeceblek sorangan kawas nu gelos ya gali ah. Waktuna urang mantok deui ngalah gancang tepi ka Banjar Wulung pan gali. Hayu urang mantok euy ah.
Hiat. Woi, woi, keling. Eh, teh keling, ada gua keling. Woi, woi. Eh, curilat, cilung. Curilat, cilung, cilung, curilat. Si keling jeung Sugali harita silih susul neruskeun di lampahna. Jirimna pada ting jorelat nuju ka Banjar Wulung. Barang tepi ka tempat nu dituju. Harita si keling jeung Sugali harita dina jarak anu kawilang rada anggang bari nyarumputkeun awakna dina balik rimbunan merhatikeun kelebah imah anu dicicingan ku Mbah Buluwaja jeung Ludira si Jalaga. Ngeuna ti dieu euy nalekeunana gali euy. Can datang kitu si Rawing teh atawa tauna geus. Ah, acan, acan keling. Si Rawing acan datang sigana mah keling. Sabab lamun geus datang mah dina harti geus lumangsung tarungna moal aya jalma anu diuk dina bangku awi atuh. Tuh, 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 tuh. Nya. Maksud mane teh? Nu jebleh jeung remenyusutan bibirna gitu. Heuh, bener can datang sigana mah nya garinya. Heueuh, can datang si Rawing teh. Ari pete, uh datang ka si Rawing teh. Urang dilejokeun ku si Rawing mun bener kitu teh nya garinya. Nyaan euy, oplok pisan tah mangkeluk teh gali aing ka di sebel aing mah terus terang. Nyari Mang Gali mah teu bisa nyarita si Rawing bakal ngalejokeun atawa moal datang ka dieu. Hah, si Rawing mah naon sia alasanana? Sabab anu ngadenge sora si Rawing waktu keun ngirimkeun sora jarak jauh oge apan keling. Heueuh, aing anu ngadenge si Rawing ngabacot teh. Anjir, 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 anjir. Naon, naon? Naon? Aya naon deui keling? Anjir. Si Rawing ngirimkeun di sora jarak jauhna gali euy. Kadenge ku si keling sora si Rawing nu ngirimkeun sora jarak jauhna. Moal rek ngalejokeun atuh keling. Apanan apanan awing mah taranga bohong apanan. Kesa kedeng dige datang keling. Apanan ayeuna keur di walungan heula yeuh. Apanan apanan rada mulas beuteung ieu teh bisi keur tarung terus ka babayan. Alah ngagemlong dina calana apanan moal mangkuk iladi ge bakal tepi ka dinya. Tenang we heula kelingnya. Anu jelas awing awing pasti datang keur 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 naon teh keur nyumponan janjian teh kitu. Keur neneheon make jeung ngalejokeun sagarupa bener teu daguan we heula awing rek ngaheujeun heula yeuh. Sugali kerung terus neuteup ka si keling terus nyarita. Kumaha? Aya naon cenah keling? Ngomong naon cenah si Rawing teh? Bener maehna can aya datang atawa kumaha eta keling? Mabocotna mah keur di walungan heula cenah si Rawing teh gali euy. Oh kitu. Anu jelas maehna pasti bakal datang cenah moal make jeung ngalajokeun sagarupa cenah kitu. Si anjeul teh edan si Rawing euy. Bisa nyahon deui we euy kaayaan urang di dieu gali euy hebat elmuna aing mah teu nyangka bisa bisa boga elmu kitu euy. Dipikir-pikir ku Mang Gali mas eta si Rawing siga anu nutur-nutur terus ka urang keling bisa nganyahoankeun kana rengkak paripola urang nya geus tenang mun si Rawing sakedeung dibakal datang mah keling. Aya nu lompat di jalan lembur muruk ka buruan imah keling. Oh bener kali euy. Maena. Nu lompat teh naonnya? Oke, cempela-cempela montong ngabaca teula kali euy. Aing kudu bisa ngadengekeun anu ngaromong dina jarak anggang kawas kieu yeuh. Kumaha maneh bisa teh ngadenge jarak anggang kawas kieu? Nyita moal kadenge ku Mang Gali mah keling. Jarak anggang sakieu mah moal kadenge. Geus dilah deui ya, kasegetan pangdenge teh tara dilatih ku Mang Gali. Anu matak ieu engke aing
anu mere nyaho ka maneh kitu, mangges-mangges cempeula kali euy, cempeulanya. Si Keling musirkeun perhatianana kalebah buruan imah. Nu datang teh mata-mata tea anu geus dibere pancen ku Amber Cook jeung siruntuk kahu. Manehna gagancangan datang abejaan sirawing geus katingali rentang-rentang datang rek asup ka pilumburan. Teulila ti jero imah kaluar sababaraha urang jalma. Di antarana bae Mbah Buluwaja, Ludira Sijalaga, Ki Donggala, Amber Cook si Mandau Maut, si Runtuk Kahu Pulau Sarebu, oge Ki Jarong. Di tempat panyuputanana si Keling nyarita ka Sugali. Deleh kumane gali, deleh tingalikin, itu deleh kumane, ka delente, tuh. Apa keneh mane ka mangkaluk-mangkaluk anu kaluar ti jero gogobro gali? Hah? Tuh, delekin gali, delekin. Ke si Buluwaja ngabacot naon cenah? Mbah Buluwaja anu geus aya di luar harita nyarita ditujukeun ka si Ableh anu masih keneh diuk dina bangku awitea. Ableh, si laing geura tatan-tatan euy. Si Rawing sakedeung dibaka asup ka jero lembur. Ngandung harti moalila deui bakal datang ka dieu euy. Si laing kudu ngarti Ableh. Engke mun si Rawing geus katingali datang, antapkeun we heula. Sina nepikeun ka asup ka buruan. Jadi si laing montong kaluar ti buruan. Bisi ti gebros kana lombang pitapak teh euy. Ka arti Ableh. Ha? Kira nyusutlah acai anjir macam-macam maki ayah lombang pita paksa gak rupa anjir teh demi Allah hai kontesian ke lombang pita pak bener teh gak beros getina naon aing mah ah anal aing ngacai cing atuh ngacai eureun heula lebah mana lombangna incal ku aing bener teh montong ka mana karep si Ableh mun sakirana henteu nurut ka dewek ku dewek kakuatan injeuman ditarik deui ku dewek sia. Pokona mah si laing meungeus montong waka ingkah ka mana-mana Ableh. Mun geus sidik si Rawing asup ka buruan, nyahueun kana ayana jebakan atawa pitapak, kakara si laing ngalakukeun tindakan ka si Rawing. Awas ya, montong mah wakarep sorangan si Ableh. Wakarep sorangan naon anjir. Sidik mah ieu we nyurulung wae ngacai anjir eueuh anjir eueuh sirawing sirawingan jeung aing mah bener teh kecrek aing ngacai deui bae anjir susuteulah. Pokona si Rawing geus datang mah dihampol kecrek aing lah keun aing kenaon aing boga ilmu ti si Abah Dadang tukang cireng Cipaganti jeung si Kumis demi Allah aing mah geus ilah hayang ngadodet si Rawing anjir beneran aslina aing mah teu bodo-bodo anjir aing mah saha wae macem-macem ka aing mah kecrek ka aing mah gulino ka aing mah anjir kalaka jebis ya Amber Cook naon anjir hang dihampol ku aing anjir dibere acan sia ku aing mah naon maneh teh hayang ribut jeung aing anjir iha weh meuleukeureukeu pekeceungeuna prat-prat perot duh pes kelecis wew pes dayak artinya mana ulah sombong nang tang tarung sagar lupa Ableh wew aduh mau make kudusian si Ableh
disabat kumando maut beuheung teh sia. Ngageuleunceung sia. Wew. Wah, untung wewean anjir ngabodol teu lucu anjir. Wewean siapa jeung bujur dileunteut-leunteutkeun ka hareup naon anjir. Wah. Onewa. Asakur polantong wungkul siambal ku kanjir. Maju sia wani mah jeung aing sia. Jadi dibae anjir teh. Kena antep kena aja. Orang macam kamu berani sama aku ya. Beguk naon mani ambar guk siangan busur bisa-bisa ngentrikin bujur wonggol siang anjir. Gue kabar lo lah anjir. Demi Allah aing dibikin mampus gue aing. Mana aduh aing. Ngaca ide ya. Seruput dewe ya. Beneran ambar kok aing mah teu omong kosong anjir aing mah. Kira mana pada kecil pada melekerkan perat dug dut kalecis bosan dayak artinya kurang ajar mana bosan hirup si gana mable. Wew kan dinang tangka dewek suruh ajeng hayang mudar si able perat kalecis. Wew. Kletis anjir. Anjir. Maju si anjir demi Allah aing tersinggung anjir. Ngomong naon tadi kamu sia, ya. Hah? Tersinggung aing. Jebi saga rupa ka aing naon jeung jebian pedah aing. Aing ngacai wae bae anjir sungguh-sungguh ta aing anjir. Diceruput-ceruput teh ku aing teu aing mah teu ngagawekeun batur anjir aing mah usurangin mampu aing mah anjir jeung disia bisi hayang mah keur nyeun cingcau datang goblok aing loba acai mah anjir sok lah dayak jago dayak naon anjir beneran aing mah moal seber duel sama kamu sok si amelkuk bener teh aing atuh serang nyage guru-guru aing rekan-rekan aing pada preman Ujang Rante terus Asep Jebret aing mah wah aing ku surangkeun mampu aing mah wah mandau maut ya aing anji kecrek aing mah juralit sia ditonyok nyolonton sia dilupak nampuyak sia. Wah aing anjir benar aing mah terus serang anjir dikepret nyenglet sia aing cai di bae anjir ya aing lu dira si Jalaga jadi amakeun ka si Ableh sabab si Ableh jadi kalakah ngajakan ributan ka ambar ku si Madau Maut lu dira si Jalaga muncereng ka si Ableh terus nyarita. kamu orang jadi kurang ajar, Ableh. Kaulah tersinggung sama sikap oge caritaan kamu orang, Ableh. Emala enangtang bertarung sama si Amberku. Kamu orang harus diberi pelajaran, Ableh. Kaulah entah bisa menampi karena sikap keceritaan kamu orang, Ableh. Wah, mana tong bibiluan anjir demi Allah aing urusan aing anjir urusan aing jeung si Amberku bener teh keur aing mah ludiran anjir teu nyahoan aing murid ka hiji Roma Irama anjir. Yeah, wah aing teh sieun ku jelema anjir aing mah mun ku engang sieun anjir. Wah aing mah teu serang aing mah. Kudu mundur naon ludiran segala macam anjir. Maneh kudu dibere pelajaran ku aing anjir sia atau dibere acai ku aing karek nyaho sia beneran sok. Aing lu bakal mere pelajaran mah anjir ngomong ke mana meni wajeng nanti anjir tong ngira aing ngomong ki aing mabok anjir aing kontrol anjir mun teu kontrol mah eta baskom dihuapkeun ku aing anjir lu dira si Jalaga geus sareng jaga jeung luncat tapi Mbah Bulu Wajah gancang harita nyarita ditujukeun ka si Ableh meungeus montong ngacapruk ka mana karep si Ableh
Ku dewek diantepkeun teh si lain kalaka beuki ngaco goblok. Ayeuna ku dewek bakal dicokot deui sia kakuatan ilmu lembu sakilan teh sia. Dewek geus depan nuju sia. Neuleuh sikep jeung ngadenge caitaan si lain ableh. Kamana karep ogoh teu mabok tapi sia mah kumaha di bandungan ku aing teu omongan leuwih tinu babok sia teh. Kangaranan rek dicokot di kakuatan mah harita si ableh jadi ngeluk tungkul. Dina kayaan keur kitu harita nu araya di buruan imah jadi curinghat jeung pada rancung celina waktu ngadenge sora si Rawing anu ngahaleuang sumbang. Ari sorana geus kadenge tapi jelmana atau jalmana can katingali datang. Heleh, waingan cacinga bariji ai wawa. Sakia panas poena. Faingan tengenah cicing eleh yeung. Da paranas kieu sirahna. Balayar sieuneun ku ombak. Hunteu deui. Ngajajara di buruan sengkuy Abah Ewon Teh Lilis atuh Api Soleh atuh Wawah Let's Go Ting Haruleng Hatemu Rengke. Aduh, si Rawing datang ye. Apanan reka bebaskeun Saraswati anu jadi pamajikan apanan. Kacang tanah dibawa ke Sukaeuri kudunya kanureuneuh bapa bisi henteu dibere goreng asin euleuh. Eta di RWC aya bengkel neuk teu kanti mah jeung odol. Hawewe kumacak jengkel di imah ku ngadon nyo handphone. Alah. Jalan-jalan ka Cianjur. Balikna meuli tauco. Guguri nyalan dina bujur leuh ieung. Si Horeng anak marmot beut milu nyoco. Curilat cilegedeg si Rawing mancuh nangtung dina cerak sababaraha lengkah ti buruan imah. Si Keling jeung Sugali anu aya di tempat panyumputanana harita beuki tambah panasaran musurkeun perhatianana ka lebah si Rawing. Nyaan wanian anjir teh si Rawing kali euy. Anjir wanian pisan anjir. Datang nagingan sorangan anjir. Hebat euy, kali naon? Deuli kumaneh anjir datang nagingan sorangan si Rawing teh. Ngan aing mah gemes kana diuk dina bangku awi euy anu ngaran si Able. Kurang bibirna cebleh teh jeung ngacai wae. Tapi pepeuleukeuk tasi koplok teh gali. Boga kabogok naon tasi ableh teh nya? Anjir. Nya duka teuing da kumanggali mah teu kadenge ngaromong naon atuh. Kali nu bisa ngadenge teh manggali mah teu bisa, da silipuguh jarakna anggang atuh. Enyo matak. Urang pindah tempat gali euy. Kudu rada deukeut ieu mah. Kangaranan si Rawing geus datang mah kabehanana bakal musirkeun perhatianna ka si Rawing. Jadi moal aya nu rek merhatikeun kaayaan urang gali. Heuh ngara kadenge we ku jejewir mah. Ngarombong manehna kitu eta mah kaluk teh ngomong naon cenah. Ari kitu mah deukeut. Apan kadenge boku maneh, boku aing, bener teu? Harita si Keling jeung Sugali palina tempat rada ngadeukeutan ka lebah tempat kajadian sabab kumaha duaan waktosna seep. Waktosna baraya cakra
geningan waktosna parantos tanya ka pandeui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.